Wah, babon nih Maya. Kali. Tarik terus. Aduh. Terus. Aduh. Aduh. Dia sampai itu. Prek. Hah? Lauk, ya mah tuh. Hai atuh rodoreunan. Hai tuh aret deui terus. Terus aret deui atuh. Ih, alah ha ha ha. Pasti sih terus ayut. Mana? Eret eta ayut terus eret. Pagres ayut. Mundur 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 mundur. Mundur mundur. Mundur. Kuatan ieu mah itu da lompong. Eta eta yang lompatan ka gue. Ah. Riwo jeung ngaji ya, riwo. Strek strek strek. Bagus lah sering ngayut teh.